Sono tuh bisa dibendung. Hate kulang gisik dirurung kabingung. Sabab indung tas mulang kanu maha agung. Indung ninggalkeun abdi ti heula. Tumarima geus ngajadi kuduna. Sabab ieu takdir ti maha kawasa. Gusti pangnepikeun sono ieu ka indung nu aya di sisi Gusti. Abdi hoyong tepang najan sakedeung di beber guanci. Calik ngalahunan indung najan kudu yang harepan pati. Jeung cumarita itu ieu najan saukur dina ngimpi. Kieu geuning rasana tanpa hadirna indung dina kahirupan. Nyiksa ati kadang sok ngarasa hirup hayang geusan. Tapi mun seug abdi dipasihan kesempatan bebarengan deui, abdi moal nepi ka indung ngarasakeun tunggara. Moal sesentak komo nepi ka ngucurkeun cimatana. Kanya rek dibikeun nu tulus cenah jero dada. Sakumaha indung mika nyaah abdi baheula.